Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Patepang dangu deui mitra sareng sim kuring Mang Anggang. Juru dongeng Sunda ti channel YouTube Dongeng Sunda Mang Anggang. Kumaha mitra daramang sadayana, nuhun upami daramang mah. Eta nu kumaha Anggang disuhunkeun siang kalayan wengi inanya mitra. Mugia urang sadayana aya dina ginanjar kawilujengan, mulus rahayu berkah salamet. Hatur nuhun anu parantos komentar sareng mamparin like oge nge-share dongengna. Aya saha cenah Mang Mangga minangka dongeng mimitran Mang Anggang bade ngabewarakeun tinu apresiasi Mang Anggang nya. Tina dongeng mayit hirup nya nu kamari eta ya. Aya Teh Eus Haryati hatur nuhun. Aya Kang Dendi Wiradi nuhun, Kang Dendi Wiradi. Aya saha punten geus sakadap seueur user-user ge mitra. Aya mana di dieu tanya. Neng Alika nya, atur nuhun Neng Alika, aya Neng Alika, aya Dede Bleher, aya Edi Mulyadi, Pangkeh Doyong, Edi Junaidi, Ruslamor, Kang Ruslam nya, punten abdi nyebat nami kumargi nyebat akun ya. Kang Dede Sulaiman, aya Lutfiah Azizah, Dede Sulaiman Dei, Mulyani Ismanto, Montea Baok, Anggun Bestari, Feni Fitriani, Sri Astuti, Centut, Resut Sundawa Derman, Jajang Rukmana, Sepul Malik, El Hatman, Feni Fitriani, Kang Wil Kicau, Kanjarin Jani, Endah Ratnasari, Dendi Wiradi, Kang Beo, Susanti, Susi Susanti, Kang Beo Dei, Eus Haryati, Kang Holil Wae, Dendi Wiradi, Edi Mulyadi, Keke Goke, Enu, Edi Junaedi, Neng Alika, Sepul Malik, Pangkeh Duyung, Piling Seng, Neng Alika Dei, Kanjarin Jani, Ruslamor, Is Yuliani, Sri Astuti, Centut Dei, Pohujan NR, Kang Edi Mulyadi, Kang Ade Sukarna, Resiop Kingdom, Firman Sahnugraha, Obi 6280, 1134 RH, Teh Elahatman, Bapak Apoh, hatur nuhun Bapak Apoh, Kang BOD, Asep Surajat, Sepul Malik, Tri Baroto, Jajang Rukmana, Dros Indonesia, Anita Parel, Penny Fitriani, sarang Centut, ya hatur nuhun, punten nyebatkan nami, kumargi nyebatkan akun, hatur nuhun, akang-akang, cece-cece, bapak-bapak, ibu-ibu, teteh-teteh, neng-neng, ayi-ayi sadayana, anu para rantos manco, sareng maparin komentarna, mugia kasayana dibalas ku Gusti Allah, ku kasayan-kasayan anu langkung sae, nya anu langkung ageung tina kasayan anu dipasikeun ka Mang Anggang. Mangga mitra, supaya nyengkolong teuing kana waktos, urang barandungan bae dongengna. Kaparayun sadayana. Harita teh malam Jumat Kaliwon, malam anu disakralkeun ku sabagian jalma anu ngalap berkah. Hujan turun ti sore keneh di luar rahe combrek, pangeusi lembur eueuh anu wani ngulampreng. Aya oge hiji dua anu kaburitan balik ti sawah, kitu ge leumpang nangincid bari ditiung ku daun cau. Teu nolih ka sabudeureunana anu kaliwatan ku manehna. Repeting tambah jempling ukur angin letik ngahiliwir karasa tiis nyusup nembus kana bilik awi anu carang. Halimun salik budag maturan cai hujan nuturun tinggal ngeprulona. Satu peting mimiti kaluar teka pangeruhan ku poek na alam. Cari cangkas anu nyumput dina kararas disarada patembalan jenggerlik na sora jangkrik.
Kitu deui lalai patinggarap yah dina tangkal bubuahan anu aya di jero kebon. Manuksit uncuing dina tangkal jeungjing disada tiasa rek eneh. Patembalan jeung sorabul matakeung jeung matak hariwang kadengena. Mitra kaum dangu dina kaayaan kitu kocap gendirja harita rek nganter uju dulur nu jadi pamajikanana nu boga maksud hayang nutupan hutangna ku jalan dagang uyah cenah dina waktu tengah peuting bari ngurilingan astana gede nu kasohor angkerna cenah mah cek guruna lamun hayang nutupan hutang nu pamohalan kabayar manehna kudu dagang uyah dina piring tengah peuting bari buligir ngurilingan astana anu lobana tujuh balikan bari jeung kudu aya nu nganter cenah saurang mah nu bisa dipercaya jaga-jaga bisi aya hal-hal anu teu dipiharep tumiba ka manehna. Akhirna nya dina peuting ieu Dirja sanggup maturan. Padahal pamajikan Dirja teh keur gede beuteung bulan alaeun, tapi parandene kitu itung-itung ngalubarkeun rasa kamanasaran. Ngeunaan eta astana gede nu kasohor angkara teh. Mitra kaundang, demi eta astana tempatna beh kiduleun tanjakan kunti, jalan desa anu geus kakoncara oge geumanana. Akhirna gancangna carita. Dincak jam 12 beuting, sanggeus amitan KEN anu jadi pamajikanana, manehna terus indit jeung uju ka astana gede. Kajen tempatna lumayan rada jauh oge maranehna leumpang suku. Henteu kana motor, sieun gandeng turu nyuligakeun batur cenah. Katambah bisi aya nu nempoeun. Mitra kaum dang, sajajalan Dirja jeung uju eueuh nu nyarita. Ngabetem siga eueuh piomongeun. Pikiran Dirja mimiti rusras kanu teu puguh. Kabayang nu bakal tumiba. Saeutik gedena sora nu pikasieuneun mah ngaranna di astana nu angker. Pasti bakal kadenge. Datara ari hahajaeun ka dinya mah komo ieu wanci peuting samodel kieu. Kungsi baheula basa ngureubkeun bapakna paling kadinya deui teh lamun munggah puasa atawa poe lebaran ngadonadran kitu gerea jeung dulur-dulur nu lainna. Gancangna carita kurang leuwih ukur satengah jam perjalanan Dirja jeung uju geus anjau kanu dituju. Hiji astana anu gede kalayan serem pisan katempona. Kabeneran anak teh harita keur poek bulan ukur cika-cika anu tingkar tip biluhureun kuburan anu teu kaitung lobana. Reg ujung ngarandeung kadenge manehna ngadem bari nyarita ngarewos. Kang siap-siap ulang mimitian ritualna. Akang siap teu? Jeuk uju bari luak lieuk tuluy bubulucun ngudaran baju jeung caranana. Desa sempak-sempak acan alatan ulutu dengan latun simu keweh kaera. Mitra kaum dangu demi Dirja ukur unggul. Sumpah hati masa aja kadek nganter si uju teh tapi geus kagok berontok ketang kapalang carambang penasaran tuh dah. Nah bener ngidarkan uyah di kuburan bakal bisa ngalunasan hutang. Cek gerentes hatena Dirja bari siap-siap ngebuletkeun tekad jeung hatena tina nandangan segala rupa. Nah, ayo kang, tuturkan kuring kang. Cek uju, semangat pisan.
ninggalkan baju na anu ngalumburuk didinya dihandap pun tangkal kelor. Gidik main alempang tihela bubu lucut dari baju beri nanggei piring desian uyah nurek di dagang kentea dirja nuturken jarak sameter di tukangan manehna blus dua nana asuk ke jero astana ujuk mimiti lempang kabulah kulon bener we canna naon oge geus mimiti kadenge sorak kokok beluk dina tangkal awi sisi astana rei bulu punduk dirja mimiti meringkah demi ujuk geus ngamimitian kekeleuweungan sorangan ngadang naon ngadagangkeun uyahna mitra geus ngamimitian kekeleuweungan sorangan ngadagangkeun uyahna balap jeung sora anjing leuweung anu pating cungung tika jauhan sora uju rada peura ukur kadenge ku dirja wungkul uyah bararade uyah bararade uyah cek uju teren eureun nawarkeun uyahna kitu jeung kitu we meunang sakuriling mah uyah mangga aruyah mitra kaundang pas muteran nuka tilu ngadak-ngadak di tengah astana gede aya kuburan anu ngageburu hurung demi dirja nunuturkeun ti tukangeun uju reg ngarandeg pun kitu deui uju sawatara jongjongan mah dua anak ngajeng jen siga nu kasima pok teh ujung harewos ditompokin karena cili dirja kan kurang sampur kan yuk seharusnya itu milik orang oi. Cek uju meniyakin pisan dirja tenembalan sebab perasaan geus mimiti beda pikiran cus-cus kaditu kadil aset terjejeg aya rasa keung pacampur jeung rewas dunia liara dina hati dirja dina mangsa harita tapi tung-tung nama kajurung ku era geus kagok daek nganter akhirna dirja daek oge maturan uju nyamperkeun ka eta kuburan anu ngageburu hurung teh. Dirja nuturkeun uju lempang lalaunan bari panon mah terus mencerong ke kuburan duhurung teh beki deket ana breh teh dina jero kuburan nuhuru aya taneuh ting purudul terus rabeng haliber kaluar siga aya ngawur-ngawurkeun ting purudul telila kadenge siga aya sora nu cacakan karawu kru sorana atrap pisan dirja jeung uju ting darapong dihandapkeun tangkal saliara nu ngagomplok sisi kuburan nah atuh telila kadenge siga aya sora orok ceuri dibarengan seuri nu ngahihih meni mata ku kurayeun bulu punduk bulu punduk dirja meringkak punduk asa kandal siga ditindihan ku batu bata geus kitu nah aduh anak pucung hul teh aya nu kaluar mangrupakeun jirim awewe nyurukui dina jero kuburan buukna rerewigan panjang nutupan tonggongna siga nu gorowong eta awewe bari mabawa orok kalayan dijingjing kuleungeun kencana badis jalma ngajingjing ucing orok nu dibulan kulawan bodas geus kuleuheuh eta makhluk digigiwing ana cikikik teh seuri deui meni nyikikik sorana tarik beulah simpera beuting bari nanyakeun uyah Hee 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 h
Mana uyah nama? Mana uyah nama? Cikan melimang. Mana uyah nama? Sabarahaan mang uyah nama. Kocak, ujung kocak. Tolong, ayah Sang Riwi. Tolong. Lung piring uyah dibalangkeun kalayan teu malire deui kana papakeanana nu ngalamburuk nahandap tangkal kelor. Ngan gajleng-gajleng bae uju mangpret jojorelatan badis bangsat anu keur diberi keluarga. Jorela, gajleng, jorela. Ngaluncat tantu tunggul kuburan. Geus kitu mah biur tuluy kabur lompat sakalumpat lampet bari gogorowokan. Teu nulih ka dirja nu keur calawak. Tolong, ayah kuntilanak, tolong, ayah kuntilanak, tolong, ayah kuntilanak. Ujo, tungguan Ujo, iyo, ayah curik, hei. Dirja oge sarua, lompat mangpret nuturkeun Ujo, nu opat kali labuh ditajong karena patok kuburan. Ujuk lompat mangkrung nuju ka imahna bari titaranjang dituturkeun ku Dirja ti tukang. Mitra kaum dangu, sanepina kahareup imah Dirja, Uju terus ka imahna tapi leok we ka dinya dor Uju ngageduran panto. Buka, cak, buka. Sahat teh, mana Uju? Ya cak. Buka. Berai panto dibuka. Jerit ngajerit. Ari mane? Nanaonan Uju tataranjang puting-puting. Eling mane teh? Itu meni. Lutan lantun ka mana meni atuh? Itu gara. Meni jiga keong. Peot kitu katerisan meureunnya. Cek En. Bari nutupan beungeut ku dampal leungeuna sedengkeun ramo-ramona dibuka angger hayang nempo bobogaan Uju tayohna mah. Blus Uju abus ka jero imah. Kop kana sarung anu ngagantang di tengah imah, rap dipake geus kitu maringkuk we ngaringkuk di tengah imah, bari awakna ngagibri. Mitra kaum dangu meunang sawatara lila ti harita torojol Dirja ngorojol. Aya si Uju ka dinya En. Cek Dirja kanu jadi pamajikanana. Aya itu tuh, nah gesti marahana atuh naku naun itu si Uju betetaranjang gitu. Gesti mana ya? Buah-buah ges nganjangan bikang telo heornya. Ges nganjangan oblak akang teh. Hari ngomong teh suka mana karep halik. Cek Dirja balik terus asup ke jolo ima. Jo, eling mana teh jo. Cek Dirja balik gagebing-gebing awak Uju. Lu masih keneh ngadeg-deg. Uju tenembalan. Cikan-cikan mawacai herang En. Cek Dirja anu jadi pamajikanana. Mitra kaum dangu sanggeus dinuman cai herang. Pangacian Uju geus kumpul deui tapi angger awakna mah ngadeg-deg keneh kawas dunirisan. Nah aya naon atuh ieu teh Kang? Aya naon ieu teh? Cek En tumanya kanu jadi salakina. Kieu-kieu ieu teh.
cek dirja barabat diceritakeun ti mimiti niat anu rek dagang uyah di astana teh ya. Heun ti mimiti niat uju rek dagang uyah di astana tug minta anteur ka dirina nepi ka manggihan kuburan anu hurung jeung mucungkulna jirim awewe anu mawa orok teh ya. Sakabehna ditetek daya nu kaliwat. Kutan ari kitu nah atuh lupat beureun eta teh godaan anak coba lamun uyah dijual ka eta makhluk ritual teh cangtu bakal tina kanan yeuh cek en kawas manghanjakalkeun beureun ah ngajual uyah nempo jirim anu pikasieun oge akang geus wer-weran komodi si Uju meureun nah tuh pang meja ti saha ieu teh Uju kudu ngadagangkeun uyah di istana sagala di astana sagala saha nu ngabejaan eta teh ditanya kitu Uju tenembalan ngan ukur bisa pepereman sababaraha kali biwirna geunteul awakna ngaleper cenah mah tilu jadi guruna musrik deuleuh kikituan teh menta mah kana kawasa bari nage ih bayar hutang teh mani kudu ku cara gawe anu teu bener anu sumah miho amanan mah bayar hutang mah ulah ku cara kitu deuleuh ku gawe anu bener anu sumanget ku kumpul leutikan jeung bayar hutang mah lain hape nenawarkan uyah ke kuburan saha cenah guruna teh kang kabina-bina nuduhkan kana jalan sasar ka dulur kami cek en bari merongka dirja katuh ingatu cenah mamang anggang juru dongeng Sunda teh saha kang mang anggang kan sia mang anggang awas ya bicarakan sia ku aing mah kumaha ieu teh jadi jadi mamang anggang ya cagung di mana bajuna eta budak? Mana eta teranjang bebulucun kitu ih. Di ditu. Di mana? Di kuburan keneh. Astagfirullahaladzim Uju, Uju. Akang deui. Ku teu buka kaera ku umur, nganter-nganter si Uju deui. Eh, ban kepanasaran, mitina mah panasaran. Mitra kaum dangu tina kajadian harita. Kaharepna aya kana saminggu-na Uju gering. Awak nanya bret panas jeng sasar wae tayoh nama bang baungun katam bias tina nempo jurig bung kelekan di astana Pajaratan. Kaum dangu saminggu satu tas Uju cager tina geringna kocapkeun dirja kadua pamajikanana sareng sena badung dengan tina hiji perkara pok en nyarita kanu jadi salakina enggal atuh kang bilih ka bujang siang en ngarenghik menta dianter ka salakina ah aing mah hoream jig we atuh en ka ditu dirja embungeun. Akang mah meniku harianeun, Kang. Piraku abdi kedah nikreuh mah atuh, Kang. Jaba keur gede beuteung kieu ieu teh kapanan. Lamun lengoh mah teu nanaon, yeuh eta enggal atuh, Kang. Akang mah da bageur geura dah kasep. Enya naha atuh meni kudu ngariweuh ka Akang. Geus nyaho kapanan maneh teh keur gede beuteung. Keur buleuyeung bulan halaeun hayong ngadon kikituan. Heh, di ditu teh loba jurig nyeliwuri. Bisa aya siluman selemin ngarah-ngarah kana beuteung. Pan loba bejana nu buleuyeung mah cenah sok diintip-intip kudu kana ditu. Dirja ambekeun. Ih, Kang, teu kenging kitu ah. Ulah wae kana poka di palabadinya heula. Isin kudu sanes, manya urang teu umum jeung batur mah. En ngomongna bari kerung-kerung we tapi para nenek itu tengah rasa nyeri hati dikitukan ku selakina teh
Rumah sah teletik nama narima salah tenurut kana kahayangna. Sangkan ulah ilu biung kana adat kebiasaan urang lembur. Mitra kaum dangu dirja sabenerna mah nyaheun pisan ka ente. Aslina tetega nya dina poe eta oge ngadengeen ngarang hik samudera kitu teh komo ayeuna keureuneuh gede ente. Manehna beki ngogok pisan we kana jadi pamajikanana teh. Segala kahayangna sok diteduhan wae salila bisa jeung Karti mah. Ari ayeuna kahayang ente diturutkeun ku dirja teh. Pada hari teh kekeh wae menta diantur ka makam Astana Gede. Leheng lamun ka makamna arek nyekar mah. Ngadoakeun karuhun atau arek ngebersihan makam nu jadi kolotna. Tina jukut anu geus rambat. Ieu mah ka makamna teh ngadon arek miluan adat di lembur eta anu ngaranna Hajat. Tempatna di palataran anu aya sabudeureun pajaratan. Diayakeun pada arek panen. Tujuan anak sangkan bebenangan parena mucakil jeng eueuh gangguan hama kana pare urek dipanen kitu harepan anak teh eta oge eueuh salah na lamun ngan saukur ngadoa mah ieu mah dibarengan ku sagala rupa anu kudu diayakeun anu tangtu ngabeakeun duit anu lain saeutik pikeun pangala dirja mah en oge heueuh nu jadi pamajikanana nepi ka ngahutangna ka warung Kang Sukendar nu aya di Kampung Bunut Rangkas Bitung. Lain ku ngahaja teuing ngahutang teh da kumaha deui duitna henteu mahi pikeun ngayakeun jeung nyumponan tina sagala rupana. Mitra kaum dangu harita oge dina meja geus ngajogrog baskom anu eusina tumpeng anu lain leutik-leutik kawilang lumayan gede. Beasna oge meuni beak 2 liter digigireun baskom aya rantang 4 susun anu eusina lalawuhna jeung jajanan anu disebut rarakaan. Nempo kitu sabenerna mah dirja oge asa kagagas sok waraas inget basa keur lalagasan keneh nyak baheula lamun indung bapana balik ti makam teh sok mawa kadaharan meuni ka cidalobana. Dahareun anu dibawa ka makam jeung anu dibawa balik deui teh teu pati jauh bedana. Sigangan saukur patuker-tuker wungkul jeung papada baturna. Atuh antukna dahareun teh sok tarabeak kalan-kalan geus haseum mah sok bae diparabkeun ka hayam atawa dipiceun ka balong dipake para blau nya da kumaha arek dahar oge da loba teuing ari arek dibikeun nya kudu dibikeun ka saha da batur oge sarua baraugaeunana malah mun dititah ngadahar oge seuseut daek teu kolu ngadaharna ku sabab geuleuheun saguna geus pacampur jeung oseng kacambah anu ditahuan. Jajananana dibuligir tadi bungkusan kabayang geus di rampaan ku sababaraha urang. Mitra kaum dangu nya ti mimiti harita dirja boga patekadan sanggeus boga sawah pamere almarhum bapana moal rek milu kikituan. Manehna mah teu sieun lamun disebut mahiwal ti balarea oge ku kituna dirja nyarampisan kanu jadi pamajikan. Sangkan ulah sok ngabawa kabawakeun ku urang lembur da loba mumbajirna kitu. Ari syukuran mah cenah karibikeun we duitna ka jalma anu keur kapepet meureun leuwih mangpaat atawa dipake nyawer ka tukang dongeng kitu. Tapi mitra hanjakalna teh dirja ngebejaan ka pamajikanna telat kusabab éna geus balanja sagala rupana. Salian ti ngodot pisan mitra teu ngawaro pisan kana panjaram dirja nu jadi salakina. Pajarkeun teh cenah sieun disebut akur jeung batur lamun kitu engkena teh bakal kasisihkeun ku urang lembur. Lamun geus kasisihkeun kapanan mantak kitu-kitu-kitu-kitu-kitu mantak kieu-kieu-kieu-kieu. Kumaha atuh Kang? Kersa teu? Hey Kang, hey kalau Kang ngalamun hey Kang, ya. Cek En bari pok deui nanya kanu jadi saraki. Nah, bangun ngahaja ngageureuwahkeun lamunan dirja dina mangsa harita.
manehna gede harapan salakina daekeun ngantir pedah katempona siga anu keur pikir-pikir. Hanya itulah, hayu. Dirja akhirna ngelehan. Ditegaeun ka pamajikanana. Lamun kudu nepi nikeureuh lempang bari jeung ridu ku babawaan, katambah-tambah bisi pangbawaan orok gitu. Geus kitu majung Dirja nangtung bari ngaluarkeun motor doyokna teu weleh bari kukulutus na jero hatena. Heng, ayeuna kuing hayang maneh rek diturutkeun. Tapi iya anu panungtungan, hitung-hitung jang pangalaman, awas weh, sakalian hayang nyaho ongkoh, ulang mah. Kumaha weh ditu na teh ah, rek kumaha coba di ditu sok, hayang nyaho, mitra kaum dang. Geus tilu usum Dirja boga sawah. Sawah oge dumeh pamere meunang babagian almarhum bapakna. Tina tilu kali usum eta en kakarak anu ayeuna sanyana mah miluan adat kitu teh. Pedah kabawakeun ku bisarna indungna ujug nu jadi dulurna. Telila anu duaan geus sariap. Sajungjungeun deui motorna arek maju pok Dirja nyarita kanu jadi pamajikanana. Cukup wali bensin motor nanya asa can diusian ya teh. Cukup meren kang, atuh lila meren aku duduk neangan bensin lama bisi kaburu badalik manten di kuburan ahoge sok atuh nyekalan bisi murag. Iya kang mah menecik anu papa cengan wae geus lila rakirabi teh menikadah nyepengan sagala. Kalem we atuh kang dan bual murag iya jama pandar idu ya terar idu mana ker buru yang kia ya teh kang. En bari seuri atau heun pedah salakina daekeun nganteur ka astana gede. Buru atuh ari salaki teh kudu aya ka salaki teh kudu nurut. Dirja nitah deui bari ngomong rada tarik. Akang mah bade kumaha nyepangaranana ieu sesah atuh akang sesah. Kahalangan ku beuteung ieu tah kapanan pandangan en teh pondok. Tembal en dengartieun. Enya akang oge apal eta mah. Da maksud teh cepengan baskomna. Ameh teu murag. Dasar telbi. Dirja ngabara kata lain ku ngarasa lucu tapi ku bungah pedages bisa ngeheurean nu jadi pamajikan en tenembal tapi nahan pisirieun meureum meureun kagugueun jeung bungaheun pedah salakina teu nyicingkeun tuluy manehna ngagegenah diukna jeung babawaanana ameh teu cangkeul geus kitu mah dius motor maju ninggalkeun imahna rek ngajug-jug ka makam nu geus pasti rea nu daratang ti heula. Kaum dangu ti imah ka makam teh lumayan lah rada jauh tapi lamun arek lempang mah bisa motong jalan sangkan leuwih deukeut. Gancang na carita barang datang ka gapura makam kasampak teh geus loba motor anu keur diparkir. Dirja apaleun kana motor-motor anu geus ngajejer di dinya nu tayalian iwal tibogana uju anu basa minggu kamari menta diantir dagang uyah di astana eta. Beh kidul nyempak motor Ustad Jupri terus anu Pak RT hiji deui bogana pakadus barang anjau greg motor eureun jurut en rusuhan turun tina motor tuluy baskomna disusukun bari arek ngarawel rantang susun anu ditunda di hareup motor. Sokna we heulakeun ku akang wae rantang mah gancang lempangna lamun perlu lompat ka ditu bisi telat ke teu ka bagian tempat meureun moal kapeunteun ku Ustad Jupri. Cek Dirja semunyungkun kituna teh. Ngadenge salakina ngomong kitu en mah cicing we manehna ngartieun salakina meureun keur nyungkun tuluy we ngaleos indit tinggalkeun Dirja nu masih keneh na luhur motor. Eleuh waktos nakabujeng seep mitra
cak urang tunda heula jejer carita dina episode anu ayeuna. Urang teundeun di handeuleum sieum, geusan enjing pageto urang teraskeun deui. Kembang pinetik sinebaran sari, tutup lawang Sigotaka. Permios. Sunda pomaraan, parentu seniman, pengharku sarjana di bidang karawitan. Kirangku mah hanya karawitan.